Ih, wah, bener. Ih, anjing jeung jarami nah. Mantap tonton lah. Selamat eh. Selamat doang tuh. Ih, wih. Teman-teman. Ih. Poin lagi. Ya, teman-teman Kang Ohang. Aduh, barusan Mang Im sekarang Kang Ohang. Duh, iya, wih, olah, olah, bener. Aduh, bener. Aduh, balong asan. Mun aya kitu. Aduh. Poin lagi. Poin lagi. Aduh, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, kembali lagi bertemu sama Kang Utok SF Channel. Kita hiburan lagi, ngebolang lagi barangkali. Seru dapat belut-belut babon teman-teman ya. Ya kali ini biasa Guru Utok SF kenalin dulu. Ya nggak datang semua teman-teman, tapi seru lah. Kenalin dulu teman-teman. Biasa apa? Si ya Sukoco. Ya biasa ngading lah kamari beunang mah Pak Hariang aku dapat. Nih Kang ini merana banek kuat ya lah. Wah iya dia. Ya, suwe wae Kang Ohang mantap lah. Mudah-mudahan enggak sekarang malah. Iya Pak. Ya Kang Adi alias Kang Lu teman-teman. Mudah-mudahan seru teman-teman ya sekarang. Mantap lah ntar kalau udah mulai udah nyampe kita masuk motor udah mantap sih. Teman-teman, alhamdulillah udah nyampe ke tempat spotnya. Tempat spotnya di sini kan. Di dekat Galunggung teman-teman, udah dekat di Galunggung. Mantap teman-teman lah. Mudah-mudahan seru, mudah-mudahan banyak babon, belut-belut babonnya. Mantap, lanjut. Ya teman-teman, udah mulai turun teman-teman tuh, udah mulai nyekcek tuh. Pada pasukan udah mulai nyekcek. Entah siapa yang suwe sekarang buka saha ya. Tuh teman-teman, ini lokasinya loh, mantap teman-teman. Mudah-mudahan ada ya. Tuh, dekat di depan rumah, kolamnya besar teman-teman tuh. Ya, mudah-mudahan dapat teman-teman ya. Sip, mantap. Lanjut. Ya teman-teman, alhamdulillah untuk SF ada sambaran tuh teman-teman. Aduh, sambil jongkok ini lah. Terlalu gampang lubangnya, nggak bawah, nggak dalam. Mudah-mudahan dapat teman-temannya, ada sambaran untuk SF tuh. Bismillahirrohmanirrohim. Set. Ih. Manteng gitu ya. Udah. Ini ku manteng lu ngabales. Ya jangan ini. Masuk ngagempur bae. Teman-teman. Alhamdulillah. Gagal. Aduh mantap teman. Tar lanjut lagi teman. Aduh baru pertama ngonten saya gagal. Mantap teman lah. Tar lanjut. Duh, ah. Ya teman-teman, si Abah ada sambaran barusan kamu untuk SF gagal. Aduh enggak nyamar lagi, enggak makan lagi. Sekarang si Abah ada sambaran teman-teman. Mudah-mudahan dapat tuh. Wah, belut teman. Belut. Oke, bah lagi start tadi mujid teh. Bismillahirrahmanirrahim. Tek. Gede deh. Ih, belut bener. Enak gitu. Belut, ah. Belut. Ih. Belut lima babon. Babon atuh. Salamet. Salamet. Si Abah salamet. Jadi cara Wah, ini macet kita. Macet, ya, udah kocokeun heula gitu nya. Meuni kararai ajengan. Si Abah, aduh salamet untuk esep barisan gagal. Mantap teman-teman lah. Lanjut terus, alhamdulillah Abah dapat. Mantap. Ya teman-teman, mau makan dulu, istirahat dulu teman-teman. Aduh, udah nggak tahan lapar lah. Mantap. Ini harus buru-buru makannya soalnya takut keburu datang si Abah. Waduh. Tuh, ya tuh. Menjijikan. Mantap teman-teman, mau makan dulu tuh si Abah datang. Aduh, bersih, brus, kosok ku eta kunaon? Ku jajaba alias jarami digosok Abah. Mantap teman-teman lah. Mudah-mudahan strike-strike terus, seru mantap. Lanjut terus makan dulu teman-teman tuh. Makan dulu. Sama tahu. Opak sampe, alah enak. Sampe emang. Ya teman-teman, alhamdulillah makannya udah beres. Aduh, isi perut udah kenyang, udah enak, udah ada tenaga lagi, semangat lagi teman-teman. Tuh makannya udah beres, tinggal lanjut lagi teman-temannya. Mudah-mudahan banyak strike-nya teman-teman. Sip, mantap. Ya teman-teman, alhamdulillah Kang Wadik ada sambaran katanya. Aduh, ih, gede gini. Ih, wah, bener. Kintun-kintun kau tok esep. Mantap. Amin, lanjut terus. Kang Wadik dapat akhirnya teman-teman, mantap. Teman-teman, alhamdulillah. Aduh, Kang Ohang lagi narik katanya. Ya lah, cabut. Wih, ulah bener euy. Wih, anjing jeung jarami nah. Mantap teman-teman lah. Selamat eh. Selamat Ohang tuh. Aduh, ya lah. Kirim-kirimnya. Ya sip. Amin. Teman-teman. Alah. Panyalahan. Pak Odong, Pak Yan. Mantap. Mantap, teman-teman. Aduh. Aduh, kirim-kirimnya mah kangge subscriber sing sarehat sadayana, teman-teman. Mantap, lanjut terus. Alhamdulillah, teman-teman. Ya, teman-teman, alhamdulillah Kang Utok Esep pada sambaran, teman-teman. Aduh. Alah, kalau gak dapat kayak tadi celaka, teman-teman tuh. Aduh, mudah-mudahan babon tuh tarikannya, teman-teman tuh. Sedikit-sedikit tuh, sedikit-sedikit ditarik. Bener. Kenurnya warna putih, teman-teman tuh. Kayak bihun. Kayak bihun. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dapat, teman-teman ya. Bismillahirrahmanirrahim. Cet. Wih. Wih. Teman-teman, babon. Wih. Wih. Babon. Wih. Uju. Aduh, alhamdulillah. Untuk SF dapat babon akhirnya, teman-teman. Aduh. Kirim-kirimnya buat youtuber-youtuber Utok SF, pimpinan-pimpinan, subscriber-subscriber. Mudah-mudahan pada sehat semuanya. Mantap. Lanjut terus. Ya teman-teman, alhamdulillah Kang Odik ada sambaran lagi. Barusan Kang Utok SF, sekarang Kang Odik, Kang Ohang udah dapat, teman-teman. Aduh, ini Kang Odik, teman-teman tuh lagi ada sambaran katanya tuh, masih dibiarin alias diantep. Oh, aduh, mending segituan. Bismillahirrahmanirrahim. Iya mah euy. Babon geura euy. Wih, wih. Teman-teman. Poin lagi. Kintun kintun. Kru Utok SF. Sing salalabar. Ah. Nah, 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 Kang Adi alhamdulillah dapat lagi. Tuh yang lainnya masih pada jongkok belum teman-teman tuh. Pindah Aduh. tempat. Ini. Strike saha? Wah, langsung strike Mang Iim. Duh, aing mah narur kumaha ieu. Duh, katulah Mang Iim oh, langsung strike. Bener Mang Iim. Ah, bener. Ah, Mang Iim sih. Duh, barusan Kang Odik sekarang Mang Iim lagi dengan bolonyon gitu. Ah, bonang bolonyon eta mah bolonyon aya. Aya Tuh, wih. babon euy. Wah, benernya. Babon, ieu mah. Wih, Babon. aduh. Aya, aduh. Ah, Aduh. Aduh, anjir babon beh dieu babon. Benernya cekeng oge. Amat euy. Harun jago Harun. Kata. Salam lumat kanggo kasadayana penggemar mancing belut Indonesia. Sukses terus. Amin. Aduh. Aduh, amin. Mana langsung getihan ieu mah. Mantap teman-teman. Aduh. Tuh dapat lagi Mang Iim. Lanjut terus. Ya teman-teman, alhamdulillah Kang Ohang ada sambaran lagi teman-teman. Ih, kalem. Nah geuning kagigir euy. Tuh kagigir teman. Wah bener anjir. Aduh, metotong aduh. Alah. Ah, teman-teman geus nudon. Aduh. Ieu mah. Wih, aing geus nudon senad-nadan. Aduh, teman-teman. Gagal Kang Ohang barusan lah. Mantap ah. Lanjut terus. Teman-teman, Kang Odik ada sambaran diwai. Aduh, terus mamayu. Ih, udah geuning jiga babon tah mah. Aduh, aduh bener Kang Odik, aduh mantap udah 3 kali teman-teman. Mantap. Aduh, lanjut terus. Aduh mama, yuk yuk balong si madu, ieu mah balong teh teman-teman tuh. Pinggirnya di simpanan jejaba jarami teman-teman sama tapas, alah mantap Kang Utok Esep barusan di sini teman-teman. Dapat pada dapat di kolam ini teman-teman. Kolamnya nggak begitu besar lah. Ngejehna lah kolamnya tapi lah mantap. Lanjut terus. Ya teman-teman, Kang Iim sambaran lagi di balong ini teman-teman, di kolam bagus si madu lah. Belut naon eta? Bismillahirrohmanirrohim. Cet. Benang lah. Alhamdulillah benang. Sok aya balesan. Tuh, aya ngabales tuh. Wih. Aya ieu ngalawan. Wih. Uluh ngalawan. Olah eta mah diungked-ungkedan panangan. Aduh, mantap euy. Nah, dianut barabon, Nut. Barabon, Nut. Nut. Aduh, aduh, sama Mang Iim. Kintun kintun salam nama Kang Oka. Utok SF. Aduh. Sing sukses. Amin. Aduh benar. SF. Ah benar mantap Bang Iim teman-teman. Aduh, alhamdulillah terus ini balong nggak belum terjamah. Mantap teman-teman tuh. Aduh. Sip, mantap teman-teman. Lanjut terus. Ya teman-teman, Kang Ohang. Aduh barusan Mang Iim, sekarang Kang Ohang. Iya, wih, olah, olah, bener. Aduh, bener. Aduh, balong asa nemean we ka kieu we. Haranut. Kumaha si Ohang ngeunang jadanan. Salam salam. Kakek. Utok. Amin. Teman-teman Rian Leuwih Seeng. Iya, sok. Penyalahan. Iya. Kumaha ieu babon? Iya. Mantap ah teman-teman. Lanjut terus. Ya, teman-teman, alhamdulillah Kang Utok SF ada sambaran lagi teman-teman tuh. Mudah-mudahan dapat lagi. Aduh, ieu mah geus sabariji sabalong ieu. Aya ku hade ieu mah balong si maduh maduh racun. Bismillahirrahmanirrahim. Cet. Ih, uish. Aduh, teman. Ada lagi. Aduh. Duh, mantap. Aduh. Teman-teman, aduh. Ini kolam bagus lah. Salam-salamnya yang disebut tadi, teman-teman. Uluh, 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 uluh. Duh, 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 duh. Ada. Mantap, teman-teman. Lanjut terus. Si. Ya, teman-teman, alhamdulillah Abah, aduh, ada sambaran, ah bener. Ini kolam satu kolam, teman-teman, tapi walah belutnya banyak yang strike. Yang sok bah. Bismillahirrahmanirrahim. Cet, bonang da di dieu mah aralus nyatu nah tuh makana aralus. Wih. Alah, teman-teman Abah, aduh. Aduh, ngetawain Kang Endut juga yang serikeun, teman-teman. Mantap Abah gagal. Lanjut terus. Ya, teman-teman. Alhamdulillah Kang Iim ya ada sambaran, teman-teman. Mudah-mudahan dapat, teman-teman. Aduh. Aduh, ini satu kolam, teman-teman. Ini nggak bohong nih malu, betulan ya. Satu kolam terus. Wis. Is, narik lagi Mang Iim. Is. Is, kalem. Kalem. Is, nah geuning kitu. Is, ah aya kok eta. Aya. Is. Bener. Nod kieu mah lah. Nod kieu mah. Duh, duh, anjir babon ieu cek uing euy. Kan akar si anjir. Heuh, nah lihat tuh. Wah, lumayan. Anjir, babon liwai, teman. Aduh, aya naon. Digocor. Babon liwai, teman-teman Mang Iim. Aduh, tar beja kumaha. Aduh, mantap ya mah. Aduh, malah kirim kerja udah tadinya capek, aduh, terus strike, teman-teman, ini di kolam tuh mantap tuh, teman-teman. Tuh, teman-teman tuh, aduh, naon Abah nyangkut deui. Tuh, teman-teman, aduh, ada, Abah ada sambaran lagi. Barangkali dapat, ah bener ini satu kolam, teman-teman. Tapi banyak balutnya, hei. Tuh, teman-teman, Abah ada sambaran lagi. Aduh. Aduh, ngajetut deui bah. Oh, barusan Mang Iim dapat. Sekarang Abah yang tadi gagal. Ada sambaran lagi, teman-teman. Bet, beunang ayeuna mah bah. Ku beunang. Beunang bah geus kitu naon. Tah ketap muter. Wih. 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 Lumayan di. Wih, kade bah keun bae jag-jag gitu ge bah. Alhamdulillah, teman-teman. Tenang tuh, apa dapat tuh. Tuh, teman-teman, sampai dilempar belutnya tuh. Aduh, teman-teman, lumayan tuh lah. Lumayan tuh, teman-teman, mantap ah. Abah barusan dapat, teman-teman, tuh. Sip lah. Lanjut terus. Ya, teman-teman, alhamdulillah Abah cenah ada sambaran, entah belut, entah kepiting. Nah, mana gini, Bah? Dilesotkeun, teman-teman, aduh. Nih, mana mana aya aya sama sok sok asomkeun. Sok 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 asomkeun deui aya sambaran mah. Mana ngageduk teh? Tuh. Nah, gini eh. Eta meureun lauk. Ai. Terus ngegeduk tuh, wah bener belut sama jiga namanya akna mah. Mana? Tah, atuh. Jangan terpula. Tuh, sok betot lah. Bismillahirrahmanirrahim. Terus? Nah, ngeplos gitu. Ih, kok eta ngenyo? Wih, badag anjir babon. Terus ya mah. Nah. Aduh, teman-teman. Duh, borotos ngenyo banget. Alah, teman-teman gagal. Lanjut terus. Ya, teman-teman, barusan yang betot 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 betot. Bismillah, kubat, kubat. Ya, nah, gini ngapolonyon gitu. Naon itu? Aduh, teman-teman, gagal di wae. Barusan Kang Enut, aduh mantap teman-teman ah. Lanjut terus. Ya teman-teman, Kang Odik alhamdulillah barusan Kang Endut gagal, gak dapat. Nah, Kang Odik lagi teman-teman, wih gak kelihatan eh. Nah, ini dia ya. Wih, teman-teman, aduh. Wah. Aduh, mantap. Aduh, gagal Kang Odik barusan. Ini belum dapat teman-teman tuh. Kenapa? Apes. Apes. Lanjut terus.